Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, di Saung Tani ini kedatangan tamu Monten Bu Guru sama Pak Guru dari Compreng Subang. Ini datang ke Saung Tani. Kita ngobrol-ngobrol dulu. Pak, urang ngobrol heula, nami teh saha, Pak? Nami Cardi Hidayat. Cardi Hidayat. Sadi dinten ngajar. Ngajar di mana? Di SD. SD. Di SD Taruna Jaya. Sukadana. Kawit di Desa Sukadana. Sukadana, Kecamatan Compreng, Kabupaten Subang. Nah, biasa naungan YouTube ayeuna mah calik di dia. Ayeuna mah ningali langsung. Nah, lihat langsung pemirsa. Berapa lama tuh Pak naungan YouTube Saung Tani? Naungan tos rame asa tahun mah. Naungan mah. Mohon. Terus pernah ngingu doma, Tacan? Pernah. Sabaraha lami? Ya tos setahun, Pak. Setahun Kirang ngingu doma. langkung, mohon. Doma Awalnya domba sayur. Sabaraha hiji? Awalnya bitnak, miara bitnak. Oh, bitnak. Mohon. Bitnak. Tina anak eta tina setahun janten sabaraha hiji? Teu acan kantos anakan kaburu diical di. Kaburu diical. Ya. Pangna kabujeng diical. Tadina hoyong gentos iya kanu leuwih sae gitu. Leuwih sae, perbaikan genetiknya. Nah, gitu memperbaiki keturunan. Perbaiki keturunan. Ya, begitu pemirsa. Waktu ngajar sok jam sabaraha ngarit? Gaduh bangpakan teu? Gadungan sakedik di sisi balong, Pak. Oh. Sisi balong mah moal aya halodo, Pak, gampil. Baseuh wae. Iya. Jadi jukut mah susah. Melak ieu, melak odot gitu. Odot. Mohon. Odot aya kendala teu? Teu aya. Ngan sok ieu naon teh? Benangku eta serangga teh jadi barolong daunna teh. Oh, nya wajar lah. Salah mohon. Ari ku serangga mah leuheung lamun kudu ngarit teh bebeja teh ya. Sok diaranan eta teh. Ya gitu pemirsa. Terus ngahaja wae ti Compreng ka dieu. Ya, tujuannya mah ngahaja, cuman sakanten bari jajab urang kali ka Bandung. Oh, ayeuna teh ka Bandung heula. Ya ka Bandung heula ka ieu ka kosan. Kuliah. Ari ayeuna uwihkeun ka Subang, angkatkeun ka Bandung. Uwih ka Subang. Uwih ka Subang. Ya. Oh, nya. Nya nuhun ari kitu mah bisi aya rezekina nyanak doma, hayu dibawa heula sacana ka Bandung. Ka Subang mah gampil ka dieu nya, jalanna ka Jalan Cagak. Kantos Jalan Cagak ka Kasomalang. Kasomalang. Nya, nya caket. Pak, salami naong konten Saung Tani, kumaha ye kesan-pesanna aya masukan teu ka simkuring? Ya mudah-mudahan Saung Tani teh sing selalu ngaedukasi gitu, Pak. Aya karaos manfaatna. Aya. Tapi ning tadi naroskeun antara beger dipaksa jeung henteu, cenah jadi moal ning can mungkin paham. Kalangkung eta teh aya season nu kalangkung. Jadi begini pemirsa, naonganana diliwatan. Jadi can hatam istilahna mah kitu. Lamun santri mah keur mondok can budug heula mah teu ka ilmu. Teu ka ilmuan. Nah, jadi ngulang tadi Pak naroskeun Bapak naros doma anu di naon? Anu dikawinkeun dipaksa, dicepengan, dirajengan, biasana teu birahi puncak, teu birahi nyalira mah sendiri. Teu janten gitu. Jadi ulah sama sekali pemerkosaan itu teh Pak. Dipaksa. Untung teu dilaporkeun gitu. Ya gitu pemirsa, janten domana hoyong doma naon itu. Hoyong nama jodohan ieu teh. Nya. Mohon. Ya tapi saayana we aya domanya. Mohon. Da itu ngaboking heula. Teu ngaboking ya, Pak. Pemirsa ini asli teu ngaboking, ujug-ujug norojol, barusan tamu dari Kuningan. Dari tetangga sebelah juga dari satu kabupaten, kemudian sekarang datang dari Compreng Ngabreg. Sadayana teu ngabejaan heula, teu boking, teu eta. Jadi ya wayahan saaya-aya we lah. Domana ini nih pemirsa. Ini usia 5 genep bulan ya teh. Baru 1 kali cukur. Nah ini yang putih
jajalon. Sengaja pingin yang putih dipilihkan ini banget asep. Bentuk tanuk ieu bakal gayor. Puhu tanuk diceli ka dieu lebar, termasuk ka dieuna dampak masagi, jadi lain awi sabeulah. Ngareunah lah tinggalina. Moal aya siwang, ini simetris dua-duanya. Terus betina, yuk Pak, ninggal betina Pak. Mangga. Betina itu anu di poe. Ini sengaja saya mandikan dulu pemirsa. Jadi tadinya tidak akan dijual, memang niat mau dimandikan hari ini karena sudah kawin. Tapi akhirnya jauh-jauh dicompreng dibere doma leutik, wah domana cilik-cilik kayak dikitukan. Akhirnya ini yang big. Nah ini 1 kali laktasi, mudah-mudahan mulus baranahan di ditu. Yakin ieu Pak, bari nu ieu wae yakin. Atos mohon, ieu wae. Mudah-mudahan sing jengkar. Amin, mulus baranahannya. Amin, mohon. Nah, ieu ukuran yang nanya ukuran domba betina ukuran kelas A. Nah, ini contohnya. Jadi kelas A itu kelas big ya, kelas besar tuh. Nah, ini dombanya akan dibawa ke compreng. Pak ya, satu Pak harus diajar mundur tinggal di. Kira sok tepak tarangna bikang ge. Domba kieu mah da beda tina ngalengkah tina ieu ge. Tuh, mundurna ge. Rapi. Mundur Kayak anak-anakna mudah-mudahan sarae. Amin, mohon. Ya gitu pemirsa, atau saya iya yakin. Tos. Abdi masih naros yakin deh mayat teh dibawa. Mohon. Ya Pak, iya naon teh? Aya taroskeun teu mengpung ka dieu. Tadi masalah birahi naon deui pilih aya. Perawatan iya saparantos supados air susu teh seueur wae gitu. kita. Lamun tos ngalahirkeun susuna. Yeah. Pasihan mun aya mah bapak kudu rajin melak tangkal katuk. Katuk terang katuk. Mohon, ya. Katuk. Itu sumber air susu ASI. Daunna biasa dipasihkeun ka domba. Kadua, bapak tiasa sepan gedang ora anu mengkel. Oh, mohon. Rutin dipasihkeun. Katilu tiasa ku hampas tahun saya mah. Mohon. Dampil ai hese mah aku sepan gedang ora. Gitu. Eta mah supaya subur. Terus anu terakhir mah pakan full 3 kali lipat dari kebiasaan. Jadi kira pakan full teh. Lamun kosongan satu bagian masih antenya. Lamun misalkan nyiram 2 bagian. Nah, geus ngalahirkeun mah da jeung anak jeung nanaon jadi 3 bagian. Leuwih rampus. Iya. Nah, kesalahanana teh kieu Pak, kesalahanna teh seueurna antara mere ngasih domba lagi biasa kosong dengan hamil dengan nyusui. Anakan teh nyusui teh sama porsina teh itu yang salah teh. Jadi we jika domba abdi baregang gitu karena naon ripuh teuing pemirsa ari abdi mah panyangakeun domana nampi artos cing barokah kasadayana. Ya, salam ngarit anu mah salam pepanasan ler hideung. Ini Pak Guru ya Pak pemirsa lami keneh pensiun. Kami 15 tahun deui. 15 tahun deui 15 kali anakan domba. Lamun ayeuna tina sajodo engke bisa jadi wah sabaraha jodoh 15 kali anakan domba deui. Ieu kaos dibuka Pak. Nah, ayeuna mah jadi Baraya Saung Tani jadi grup BST pemirsa. Tuh. Harta, domba. Ya, brand Saung Tani. Iya. Ya gitu pemirsa, pokoknya mah sambung rasa nih dombanya akan dibawa, akan dinaikkan nih si cantik si gelis. Mudah-mudahan mulus baranahan, mulus rahayu berkah selamat di tempat barunya. Domba big. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh botram pemirsa liwat tah timel timel Subang ya ngahaja. Tuh di kanang. Dah bral pileleyan cing mulus baranahan di tempat barunya ya mangga hati-hati di jalan.